Ia hiji carita urang boga tatangga, nu osok ngomongkeun ka gorengana batur. Sagala diomongkeun, sagala dikepoan, diwawar-wawar nepi arapal salembur. Congboro aing susah, senang ge jadi salah. Sakabeh kahirupan urang jadi masalah. Bager dicarioskeun, bangor diomongkeun, di mata maneh urang geus dianggap musuh. Mikir sia teh mikir, mun ngomongkeun teh kudu ngaca heula. Mikir sia teh mikir, omean heula hate maneh nu pabeuli. Tangan gitu. Oh, atuh teu urang mah balageur, sarole, saromea. Teu maneh meureun. Oh, komo diteuian henteu. Waduh, kitu teh nya balageur pisan. Ih, dalem teu sengaja. Ya, cuy. Mun ti itu. Urang tanya kan coba teu semengal. Aya teu nu kitu. Dah hanya saria sok liweus sorangan, teu kaop batur senang sia sok kapanasan, kagibah ka unggal jelema. Sarang. Kudu disleding beungna. Wanina tukangan pasti samperkan mahiber. Kukalakuan siang mahpir aung ge minder. Waktuna beak dipake gibah teka harti, lamun dipake kuriak nges bisa ngabangun candi. Poek, hirup siap poek, sungut membeledagan jika petasan korek. Ngabandungan siang mah jangan kena mastaka, lamun dibalas atu aing teh saruhana. Nah hata bisa masing-masing hirup na rejeki siang da moa pahili jeng tetangga. Ngurus hirup batur aing siang awuh gawe, tong diantep eta ngarana penyakit hate. Pipi luar ku urusan batu mening kene ayeuna, ayu urang hirup tafaku. Mikir sia teh mikir, mun ngomongkeun teh kudu ngaca heula. Mikir sia teh mikir, omean heula hate maneh nu pabeulit. Mikir sia teh mikir, mun ngomongkeun teh kudu ngaca heula. Mikir sia teh mikir, omean heula hate maneh nu pabeulit.